Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat ternak dimanapun berada, kali ini kita coba akan silaturahim ataupun juga main ke kandangnya Mang Engkus, sahabat. Di kesempatan pagi hari ini, alhamdulillah ayah Mang Engkus nak, aduh, menuju marah sore ya. Oh, kamarnya macan ayah mangnya. Macan ayah kamarnya. Rewes. Lombati Rewes. Garut, leles Garut. Oh, iya, iya nanya. Pemotongannya keras. Jadi biar tidak berantakan. Kalau digini mah, mohon supaya temu badir gitu ta. Temu badir. Kalau digini mah, berantakan semuanya. Telo baka buang ya. Telo baka buang. Pakan jadi tambah irit, Ustaz. Pakan jadi tambah irit. Soalnya dimakan semua. Tah hayang-hayang terang nu ieu ye, Kang. Hayang ka dia hayang-hayang terang nu ieu. Ieu usia sabaraha ieu teh, nama teh? Ieu teh usia 14 bulan. 14 bulan berarti splek. Geus geus splek. Plek hiji. Plek 2. Plek 2 nya. Ayeuna teh geus plek 4 teh tah. Ayeuna mulai nyiram. Nyiram eta. Oh, berarti terus dikawinkeun nya, terus dipijahkeun. Ye, domba tireles sadaya ye. Leles Garut. Tireles Garut. Waduh, gelis-gelis ye. Lamun bahana gelis-gelis. Lamun ieu geus ada yana dara, cuman ieu mah tos lepas lah cek bahasa kampungna mah. Lepas teh kumaha maksudna? Tosnya tos manjing teh tos plek baru dipacakeun gitu. Oh, berarti tos matangnya. Tos matang. Matang kawin berarti. Geus dewasa. Insyaallah ieu tos ngari sih sadayana ge. Oh ieu teh. Garulis ieu pibahaneun. Bodas di warnana. Insyaallah eta mah mal ngecewakeun tadi lah bibit eta mah. Mal ngecewakeun bibit mulus. Bahan-bahan kita model harga sabaraha, Kang? Eta teh kelas 2 juta. 2 juta sabaraha? Anu beda-beda eta ya, Ustaz. Aduh, keras-keras tuh. Boga pemotongan ieu na. Pemotongan rumputna. Ah, ieu mah manual keneh, Ustaz. Nya engke tos 50 mah ku mesin, chopper. Amin. Kan urang pakan boga lahan pakanna boga nyalira gitu. Jadi teu susah. Ah, ieu anak indung, Ustaz. Anakna montok tah. Anakna bikang tak jali teh? Anakna banten, karena sakalingan anak ya, Ustaz. Oh. Bikang ageung tah. Iya, sakalingan anak. Hayang nya anu ieu nu daraan ye. Kang. Hayang tarang nu daraan. Tah ieu teh. Yeung geus dipijahkeun nya. Ini kieu orang kisaran sabaraha ieu na? Pangaosna? Pangaos 2 genep nu ieu, Ustaz. 2 genep? Heeh. Haruh 2 genep. 2 genep. Atuh dah Pak Ustaz, hese ini yang bikang kelas ge mah. 2 genep ieu teh. Reuneuh. Oh, ieu teh geus ieu nya. Reuneuh ngisi lah insyaallah. Tanu ieu sabar model kieu? Tah, lamun model kitu eta ya 2 hiji. 2 hiji kaos kieu. Kayak kieu. 2 hiji bikang, 2 hiji. Oh ieu. Kacamata naon teh? Riben. Nah, lamun rad mah geus wios sadaya mah 2 hijian gitu lamun rad mah. Lamun hiji-hiji mah benten. Hayangnya anu itu sabaraha? Anu itu. Wah, itu tos ageung tuh reuneuhna tuh. Ieu sabaraha ieu? 2 tilu. 2 tilu. Oh. Tah. 2.300.000. 2.000. Tah ieu 2.000 pas. Minimal 2.000. Oh, iya iya. Moal mahal-mahal ka pusat mah. Da dulur. 2.000 2 2 tilu. Soalnya ieu mah Ustaz, domba panjang masih ngalora keneh ieu mah domba mah. Danten ya. Danten. Bari jeung ayeuna tos ngarisi Ustaz. Insyaallah lah tarek adu bati gitu.
Barodasnya motifnya aya buluna. Salam. Baik, baik. Eh, tamu Kang. Eh, tamu. Iya, sahabatnya di kandangnya Mang Engkus. Jadi masih hijauan pul, pul hijauan. Eh, sapoe teh sabar karung, Kang? Iya teh, dua karung. Dua karung sapoe. Oh, sapoe ngarit dua karungnya. Tayo. Kan dua karung di kota. Oh. Ieu jalu kieu nya. Jajalon. Usia sabarha? Usia sabarha ye? Ieu usia 10 sasi. 10 sasi geus kieu nya, geus gede kieu nya. Ieu usia 10 sasi. Usia 10 bulan. Oh. Ah, ieu bikang kelas A, Pak Ustaz. Ieu bikang kelas A. Tos. Ieu nembeng anak sekali tah. Beranak sekali, badannya kelas A. Dari kelas A teh, kategori kelas A teh bobot sabar kilo? Man. Bobotna teh 80-90 lamun jalu mah. Teh jalu kan? Jalu. Ikan bikang. Sabar lamun bikang. Bikang mah sekitar 70-80 lah. 70-80. Hmm. 70-80 teh masuk A-nya. Masuk A. Masuk A. Anak inum bosan. Lamun ka pemula ya tipsnya Kang. Lamun ka pemula mendingan lamun aya niat hayang breeding, hayang breeding berternak. Eta mendingan urang meser bibit nudaraan apa indung anak. Ah, kumaha ye Cak Mangkus? Pemula kan awam ye, awam teh nyaho domba alus kitu teh nyaho turunanna kumaha. Jadi, lamun gaduh arto cek abdi manurada ageng mending anak indung. Anak indung sepuguhnya. Sepuguh. Lamun arto sakedik nya mending darah. Danten gitu. Komo ai daraan mah pan posisina panjang waktuna gitu. Berjeng ngaran nami-namina dara. Eta teh hoyong bisa bunting teh nya tad rada sesah teh gitu. Oh. Kada apal pisan. Begerna gitu. Begerna teh gitu. Begerna. Ana ieu insyaallah Pak Ustaz ieu mah tos barunting ieu mah. Oh. Jadi bagi pemula mah tergantung kocek, tergantung kantong ya. Ah, tergantung kantong. Dompet. Ya. Tapi lamun nu aman mah mendingan meuli nu anak indung. Anak indung, indukan bawa anak kitunya. Bawa anak. Indukan bawa anak kan biasana turunan sabaraha beranakna nya aya nu dua-dua. Turunan dua, turunan tilu gitu kan. Ya. Nah, jadi aman lah. Tapi eta ge kumaha milik urang mah sih? Ujung-ujung nama. Ujung-ujung nama gitu. Hmm. Jadi ayeuna nganak hiji isukan paget mah bisa jadi dua, jadi KB. Tergantung pamacak oge merenya. Tergantung jeung deui lamun cek di Garut mah kumaha macakeunana? Kumaha cek? Maksudna hari macakeunana teh Pak Ustaz, hari begerna teh. Oh. Contohna kumaha? Aya nama macakeun teh cenah. Dinten Salasa sareng dinten Jumaah, tapi tos tilohor ka ditu. Tilohor ka asar ka ditu kitu tah. Ka sore kitu. Ulah pagi-pagi gitu. Oh kitu. Jadi insyaallah anak domba teh cek urang Garut gitu ieu mah. Aya gitu. Pasti jaluan gitu. Oh gitu. Tah kan ari nu mijahkeun teh ngawinkeun kan aya nu dipaksakeun aya nu betul-betul si ubi kangna hoyongan atau napi iya teh kan bagir alami gitunya bagir alami eta kemungkinan aku mah telah menu dipaksakan jadi teh memang kiyoe lah contohna jadi lamun bagir alami mah insyaallah jadi Ustaz bagir alami ya alami mah. Jadi kondisi si tapi tidak menutup kemungkinan dipaksake bisa bahan jadi. Oh. Kumaha ayeuna tarawe lah akibat pergaulan bebas. Mintong diiji, tang diserahkan jalan. Ayo dihijikan mah pan. Pergaulan jalan jeung danten pan bisa jadi, Pak Ustaz. Iya, itu secara alami kan. Secara, tapi lebih banyak kemungkinan nu begerna alami ya. Mungkin kena beger alam gitu. Beger alami, jadi si indukan nu sementa kawin gitu nya. Indukan nu sementa kawin. Baik, baik. Baik, hatur nuhun ya Mang Engkus tipsna. Aduh, di kesempatan sore hari ini sahabat.
obrol-obrol kita di kandangnya Mang Engkus di Desa Naon Mang ini? Blok Margahayu Desa Sunia. Blok Margahayu Desa Sunia, Kecamatan Banjaran, Majalengka, sahabat. Terima kasih sahabatku semuanya, salam ternak, salam ngarit. Jangan lupa di like dan di subscribe channel kami. Terima kasih, mohon maaf, mohon dosa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis jalu gagah ya bahan pigagahun. Tanduk insya Allah ya, tanpa servis. Tanpa servis ya, insya Allah alami. Tanpa servis alami. Tidak usah di servis-servis. Nah.